Mah, Papa rek Jumatan heula nya. Bisa ngelek Jumatan. Nah, ingat teh poe Sabtu, ai papa. Kamari teu kaburu, bae we nama Sabtuan we. Ya, diuk lah diri gerak. Tah, diuk lah. Mah, mangkat heula nya. Cerah ya, damel heula. Assalamualaikum. Papa, Naon? tinggal itu Kang Asep tuh. Mana? Tuh. Tuh ya maka dia. Ilai gitu. ini romantis teh. Tek Terus? ini tante sun pipi kiri, sun Alah. pipi kanan, Aduh. langsung kening ai Alah. papa atuh. Terus kumaha? Heg turutan cium pamajikan teh leuning mah canggih biur aja ngabiur. Pan Papa ge hayang nyupan pamajikan si Asep dengan sieun. Da Naon? papa mah kitu wae, lain nyium pamajikan Kang Asep, cium mama. Oh, Aingana. gitu. Da bapak mah kitu wae mama teh stres jadi nage. Ka dokter atuh. Nges. Cek dokter teh stres, mama teh kudu loba jalan-jalan. Nggak ke Jepang, nggak ke Singapura, nggak ke Australia. Aduh, Nges ke psikolog mama teh. alah, euy. Ayo atuh. Si kayak diajak jalan-jalan. Ayo. Kala diukel diukel. Naon? Lain eta ieu papa rek ka mana heula? Mereka Singapura heula, rek ka Australia heula, atau Alah. ka Jepang. Ka mana heula? Jangan di dokter, lu kamari mah dokter pan stres. Ayo Ayo. Subhanallah. Kemana maneh? Maneh nu dek ka mana? Aing nanya. Maneh nu dek ka mana? Jumaahan atuh. Poe naon ayeuna bari jeung era jam 8 deh. Sabtu. Teu kaburu aing kamari matak ayeuna we dek Sabtuan we bae aing. Biar anjing ngobrol jeung mana? Aca nehi. Jing, sakti gelo. Tah, kalau bisa sakti aing vlog tah. Hih, kurung aing. Duh, hujan ya popoyan teh garing. Aduh, jahitan lah. Keburu garing. Deh. Apa euy? Duh. Gara elo sia keur naon eta teh? Musim hujan kieu mah kudu abang konten ya. Musim hujan pernah konten. Galangan anjing tuh konten. Dan ieu. Sahadeui anjing teh ngagaranggu wae teh bener konten aing teh kudu loba konten musim hujan. Anjing di paling saha deui teh. HP.